Tumburu nang kalah purak. Buru. Mata nang adahar. Nah, Jang. Ini durian. Durian, durian naon? Beungeut ya, durian, durian walana. Kirimkeun deui ka dewek teh durian. Durian tidak tajamnya. Di tadi. Pamasukeun mah. Siap. Iya. Kapan besek? Enggak. Ala durian. Oh, baradak durian lagi. Tangkalan itu lobat nih lebet. Well. Welken. Welken tuh tangkal mah. Ah, tong lebut ke maut dahar we. Anggi deh. Mengeuna. Tingahun eta teh. Semuanya. Kiasna teh. Belum. Atau kos dirogi. Cen ngada, cen pedak rasa anak kumaha. Yung. Tatuh kebegung. Aku sambel.